Halo guys, tuh. Keren ngumpul di pos ayah Tabib. Tuh, ayah Tabib. Tabib hok-hak. Sep. Ah, Sep. Ngubaran saha itu tak? Kunaon penyakitnya? Penyakit naon. Penyakit naon. Penyakit lain. Penyakitnya naon, itu si Abah. Ayah. Cingsok pang nerawangkeun. Naon cenah? Dipepet arah ya, mang itu. Lauk penting. Hei. Jabang ngaguruan, jabang mijit, lain. Iya nana, kegiatan nana loba. Side job, tuh Pak Guru tuh, Pak Guru tuh. Pak Guru na tuh nunjuk itu tuh. Pak Guru na. Tanu iya kolesterolnya, nu iya penyakitnya teh, tanu iya mengok, anu iya mah iya nyeri cangkeng wae, nu iya mah pengubaran ke. Itu mah sakit hati cintu. Tah, eta tah, papunuh tah, nyeri naon. Tuh, nukah nyeri. Aman, aman. Yang udut. Yang udut. Ya. Ya. Paling nangerang, lengkong udah. Sok. Ubaran. Tuh itu nu ngalamun sarua pengubaran ke. Kriyeuteun hayangan duit. Yuk. Sep. Nya. Oh gitu. Sabara urang. Nah, acan ka sakola wayah kieu. Acan. Kunaon? Iya. Hei. Trit. Ih, tunggu seloceng bieu. Kan trit. Ya. Gerang ngajar itu kelas 3. Ya, ya. Anu kieu naon, anu kieu? Nom, ngagorolong. Ini si mama, ma iya, si mama ketitanya kawin ini seberapa kali?